Ai hirup cerangan eueuh keur pakumaha. Bari jeung samsara liat eueuh ragap taya baju hiji lesot mani dahar koreh-koreh cok. Pengalaman boga salaki aing teh 18 kali. Nepikeun ka pamungkas ka orang Arab dupi ka hese ngalengkah saminggu. Matak ayeuna teh rek boga deui salakikeun sieun ah. Kumaha sieun teh pokona mah sieun tidak bisa memberikan servis yang terbaik. Da keur jeung tuan torik pamri Gusti Agung. Digan mah di dunya moal aya 2. Sugan mah matak diaranan Torik bin Bitis. Ayeuna sorangan kieu beberes Gusti Nu Maha Agung. Kudu ka mana aing hayang boga salaki batur mah meuni tatangga nu sabelah Nyi Eni jeung Nyi Ucu. Duh perhiasan lagi meuni reuncem, gelang semet siku. Jual Nyi Ucu make kongkorong aya 6 kilo. Nepi ka bongkok saumur-umur. Si horeng bongkok teh lain ku umur kolot eta mah kongkorong we ka malinaan. Kudu kasaha aing boga salakinya ayeuna ya. Piraku aing kudu di ditu cenah bejana di Cibiru Tongo aya jelema nu ngaran Kabul. Bisaeun moalnya juga pakeun aing. Tapi aing teh sieun iyalah. Daripada tidak bisa memberikan servis yang baik, daripada tidak bisa memberikan hal-hal yang membahagiakan, mengecewakan seorang laki-laki, lebih baik menyendiri. Lebih baik menyendiri. Sendiri deh. Aing fungsi pengalaman hayang dipikarunya, neangan usaha, neangan kipayah. Jadi bara main suka golodog batur hayang dipikarunya aing teh di golodog batur ngahakanan jukut. Tadi nama hayang dibere duit, tadi torojol tina boga imah kalakah. Nyai, entong ngahakanan jukut dihareup tuh di tukang jukut meninggal remot aja. Tibatan menang duit kalakah diceceleh Gusti Nu Agung. Baru 5 menit. Aya anggur ngagoler di buruan dihakan baru 5 menit. Hampir cebrek. Itu siapa ya? Punten. Waalaikumsalam. Punten. Mangga. Mangga tuh. Sate ya teh. Abdi. Asal wow. Itu jangan nyum. Abdi mah saha ge bebas. Asa ieu, asa wow ieu teh. Somo. Upama menang teh Sulaksana teh can ngabecik Sulaksana anyar pinangis saha anjeun ngaran? Upama dipercanten mah anu kahiji Sulaksana nu tadi. Kadua teja sami wae. Oh, jadi ngaran teh bisa teja bisa Sulaksana. Sumun. Di mana lingi teh jang teja teh? Abdi mah taralingi tos lami ambeyen. Janten nangtung wae. Ieu teh punten wae abdi teh nu mawi jauh di Jugjug. Angang di teang? Angang di teang mangga. Terus pasti bakal tadinya pi omonganna geus moal salah. Abdi teh bade naon abdi ka dieu teh? Abdi mah nyuhunkeun tegas we bade naon abdi ka dieu. Anu kudu nanya teh abdi atawa ente? Atana pi urang we silih tanya. Tah kitu jika nama hade anu kitu. Janten kieu ieu teh. Sumuhun. Ari abdi teh gaduh dulur. Sumuhun. Jenenganna teh Baraya. Sumuhun. Set kebul. Set kebul. Dupi maksudna? Tak ari anjeunna teh tos lami bubujangan. Terus? Terase bubujangan. Itu ada begini ya, ada 2 alternatif ya. Siapa? Jadi bubujangan itu ada bubujangan sebagai pembantu, itu bujang. Sumuhun. Dan ini ada bujangan yang seperti lelengohan, itu mana yang arah mana yang Anda tuju? Rupina mah aya nu dituju abdi mah. Namun maksud teh kieu abdi teh gaduh saderek jenenganna teh cep kabul. Cep. Dugi ka ayeuna teh teu acan gaduh bojo. Eta kumaha raraina? Nah, keke ieu mah mage ayaan raraina mah ayaan, sumpah raraina ayaan. Oh, ayaan. Upami dugi ka teu aya rarai mah abdi ge mah wantun ka dieu. Kesangam nawis gitu. Tah, ngadangu-dangu saurna nyai teh Rona leres. Ai Rona mah
macana pria. Oh, sumuhun. Sumuhun. Tah jantan atus jelas gitu mah jantan nyai teh Rana. Sumuhun Rana. Anu pada malah dagang paria gitu mah. Sanes sedang mencari seorang pria pria. Anda kan pria? Ai anak males, pria. Oh, mun eta mah sanes anak nu ti jono ieu maksudna. Anak salira. Sumuhun. Tah, manawi itu Neng. Muhun. Dah mending nyebut Neng Sumuhun, Neng teh anak munding. Eneng. Anak kuning mah eneng, anak muda belok. Sumuhun. Anak wakabul bayu. Rupa teh. Tah. Hari maksud teh kitu ieu teh. Sanaos jenis nama teu acan terangeun tapi nekat we da abdi mah watir. Watir ka saha? Sumuhun ka kabul teh kabul. Le, tong gampang watir kan itu ari ka eta teh watir aam. Ieu mah watir. Aduh. Kabul teh nu watir kabulusan. Oh, kabul teh kabulusan. Sumuhun, manawi sareng manawa. Dah. Tuh. Biasaannya karena bahasa Sunda. Tukang awi di babawa tah. Manawi sareng manawa? Tukang awi di babawa tah. Kayak di babawa ka mana tukang awi watir temennya. Apa kabul tadi teh ya? Tukang awi na teh. Terus ngadongeng sareng wakabul tukang awi. Tah, ai maksud teh manawi kitu. Asa minang manawi. Manawi katampi. Da kabul panjangna mah kabul manawi. Oh, kabul manawi bin. Muhun. Bin susuganan. Muhun tah. Sugan sareng sugan cenah pangmilariankeun batur hirup. Dah, boro-boro maneankeun batur kuring ge butuh keur batur hirup. Ari upami batur pae mah seueur jeung ge. Anu ese teh batur hirup. Tah. Nya anjeunna teh Minang Saraya. Mohon. Ari saur abdi entong boro Minang Saraya. Sanos Minang nu sanes ge. Abdi mah pami Minang Kabau mah kersa. Eta tiasa eta oge da anjeunna mah jalmi bebas. Tah. Sekali-kali minta emas. Pangmilariankeun ai saur abdi mangga wae. Mohon. Nya ngadangu di dieu. Mohon. Saurna cenah punten ya nya acah saja deket teh. Ah eta mah bade acah bade ici bade acuh ge abdi mah teu asal bade uca aceh lah abdi mah. Mohon. Acah meong. Tah. Saurna teh nuju lalagasan. Nya abdi teh sok. Ieu montong mewek kudu dicekek ya. Peryogi kauning abdi panglayar galak. Abdi mah jalmina gampil pusing. Sanyana abdi mah terus terang ijid ka panglayar teh. Sabab panglayar itu kadang-kadang sok jadi pengkhianat. Sumun. Ya kan ijid. Abdi kena cakat sareng Pak Ijid moal naon tenang lah. Ieu mah ieu nya pergaulanana luasnya seueur kenalan. Jarak dua bumi teh Pak Ijid teh. Pak Ijid teh. Mohon. Kenalan. Nah ieu teh kinten-kinten upami aya kesempatan tah bade diamprokeun kitu manawi deui wae abdi mah. Duh kumahanya ada ari istri mah ngade pulung jeung dipicen ari ai kudu istri nu balaka mah meni asa ararisin. Oh jantan istri mah dipulung sang dipiceun. Mohon diutahkeun sakapeung. Rupina ieu mah kana kemungkinan siseureurna mah dipiceun ye. Margi upami ninggal bentukna piceuneun ye. Kek kieu. Abdi bade naros ka salira. Eta kinten-kintena wujud saya apakah kira-kira meyakinkan untuk orang yang tadi Anda bicarakan? Upami ninggal cep kabulna mah da anjeunna mah teu pipilih. Teu pipilih Dan ningali entok ge upami teu ditahan. Cigana tong gabruk. Tah, kitu. Tah ieu upami eta bade ditepangkeun kitu. Abdi mah nya komisi we lah. Lah kudu komisi teh maksudna upami kieu mah itu bade minangna abdi bade ngalamar abdi sabaraha juta pengen ayeuna usum diskon. Eta mah aya diskon ya, bukan diskon mungkin lah karumasaan eta mah. Sumun, itu ge jelas tujuanna mah bade minang. Sareng saya upami nikah di Pinang we ku itu mah jelas. Meme di Pinang ge euceut teh geus beye buyata komo di Pinang. Ka bida-bina teuing itu ujang teh ka dieu teh bade ngalamar atau nepi bade modaran. Nya aya abdi mah mana we nu sempet ya mah. Janten syarat-syaratna nu dipika hoyong pamegat teh nu kumaha? Jadi kumahanya adalah hari abdi mah nenek teh kabul teh kedah uningan heuli riwayat abdi teh 18 kali kawin pamungkas ka orang Arab. Eta kira-kira na kumaha apal meureunna urang Arab. Perban gitu cukup sabeungkeut gini. Tah eta mah kantun diwartoskeun ku abdi. Jadi wartoskeun kumaha cenah? Mun diwartoskeun ka pakabulna janten
Pak Kabul mah gawe nikah sang itu mung kedah tuang perban sabaraha beungkeut tadi teh. Keun kamana we masing-masing pabaliut. Aduh, Urang sami-sami teu paham ieu mah. Upami aya palai. Da jodoh mah kedah kitu kedah pakucut mimitina. Sanes aya upami aya palai uningan nya di rumah sakit Bogor. Ngobrol teh kieu. Pasien sareng pasien teh kieu raracu. Tah kitu. Hare-hare. Ya mah ka bade ngalaman we ka pabaliut kieu nya. Eta teh sok dilihat tah, aya teh cai tah. Mohon mangga cekap duh. Jiganya. Mohon duh tah cai tuh duh. Duh mun ibak mah ya sekalian. Kayak atuh nu serius kumaha ya teh? Yen anu serius teh Sakali deui. Sim kuring teh kajurungan ku Kidulur. Cep Kabul. Wa Kabul. Wa aya encep teh Aya wa ya encep anya jangan bebas. Upami urang Malang mong teh. Upami nuju seueur artos encep. Mohon. Upami nuju Tunggara wa. Mun ngan seueur nama wa. Duka hanya nama. Hanya nama udah kitu sifatna. Tah. Bari milarian pijodoheun. Kasawe ngajodoh nama sora anjeunna pokona sasi-sasi ieu kedah ngajodoh. Kasawa teu aya eme ge wios. Nu mawi abdi tos papai. Aya eta ge eme. Lajeng Di Garut ngan emena teu karasaeun. Duka kumaha? Ke cacak eme teu daekeun komo abdi. Aing nu mawi abdi milarian anu sahana pun eme ge. Nu mawi wantun ge da abdi yakin. Ke. Eta tiasa uninga eme nolak berdasarkan naon tah data-datana. Apaan abdi ge ditaros lamun daek sok ngomong daek pan mah teu me deui gitu. Ari abdi mah kumaha nya panginten abdi kayan abdi dianggap sana tun me nya teu naon abdi mah ridho nu penting mah barudak bisa lebaran. Da kada ridho eta berarti ridho mah dipepeg gua abdi mah. Bade kumaha teu ridho atuh. Ieu teh ke saha jenengan teh nu resah saha teh? Ulan boro-boro batur abdi teh terang saha jenengan abdi. Abdi teh teu gaduh KTP teh ku eta we unggul teh terang jenengan sorangan. Ini halus mungkin mah ngaranna Sadis bin Ahmad. Manggi da sadis jalmina. Abdi mah wae naon oge. Oh. Tahoh ge tiasa. Jadi buntu. Sumuhun tah janten ieu teh atuh syarat-syaratna nu dipika hoyong kumaha cara oge teh. Ari abdi mah kalalaki teu menang ku harta banda. Teu cukup ku harta jeung dunya berat teu lain manang eta abdi. Kadana eta rek mameuliikeun samping rek mameuliikeun kabaya moal burung ditarima ngan abdi mah teu menang harta. Atuh cenah rek ka abdi rek mameuliikeun gelang moal burung ditarima ngan saeutik abdi mah teu menang harta. Rek mameuliikeun TV radio teu abdi mah teu menang harta ngan kadana eta aya kanya rek mameuliikeun kulkas sok. Abdi mah abdi mah teu menang harta nu penting asalnya aja jeung deudeuh kadana eta rek mameuliikeun imah perumnas teu naon. Sok jawab atuh lain ceuleumut wae. Tuh. Janten aya nama abdi tos jelas. Tos jelas kumaha? Cocok. Sumuhun. Naon cocok mah kayak udah. Da itu ge teu manang, Kajenting seng jadi we. Teu manang naon itu mah teu gaduh panangan jamina. Anyana mah asa kasebut teh ku batur ka pamajikan. Ulah nepi ka tisen teuing. Eta mah rek bager rek henteu anyana kajeun we lah. Asa hoream ade mari jadi awewe dijeun tambah lumayan. Sanes tambah lumayan da percuma atuh bager teu bager da anggar ku si eta mah diteungeulan. Gusti lu agung jahat. Diteungeulan ku lemas. Ke. Diteungeulan ku papatah. Papatah kumaha? Papatah rancang abdi. Sidena patah. Jantan. Aduh. Kumaha ieu teh? Cek abdi ge lamun dek ngalamar. Ya kumaha bade ngalamar duka diri ku tatangga ke sale-serian. Nah kumahanya da eceun mah kumahanya ka Om Hang jeung masyarakat teh karong mah ka eceun teh sanyana mah nararium biasa we da. Dugi karonghok tina janela dina panto anu di kolong. Bebas euy. Ampun dia mah. Tah kantun urang tangtoskeun ke dintena, urang tepangkeun heula. Sareng ieu Wakabul teh. Tepangkeun tos tepang mah eta mah nyangakeun. Duh abdi mah sok rada keueung ari sieun sok begitu tepang da sanes jurig make keueung. Da boro-boro ai atuh abdi ge keueung salerosna mah. Tah akang keueung. Ieu mah ka desa teh mah nglamarkeun nya biasa we lah. Ngarah perelek. Ngarah paleleuwih mereka. Da hate mah jumrit mung gitu. Naon margina lebar ku Wakabulna kitu. Da cita-cita teh engka hayang ketong waka nikah. Keun sataun ieu mah heula urang nyobaan di air keras. Keur hiasan. Tapi cek manehna abdi teh keukeuh we cenah. Hoyong gitu nu mawi keukeuh jeung alim ka batur hoyong ka nyai keukeuh. Tah uningan ti mana ka abdi anjeunna?
ti abdi. Ari anjeunna mah da teu pikir kantos cenah ningali nuju nyai angkat ka pasar. Nuhun. Tah anjeunna kalarasan waktu saya masih kena jantan pasar. Maksud teh masih didamel di pasar penak. Nya tidinya mah kaedanan. Ti dinten-dinten kaedanan beuki naik kaedanan duit ka ayeuna mah edan. Anu ngalamaran ge edan geuningan eta diuk dina bupet lain dina kursi. Nya kieu we sami kumaha atuh da. Tah, kumaha janten teh kapastianna teu aya ti tadi ngan tatangga we ribut. Jadi buntu kepastian abdi kada bingung ayeuna sarua aja meuli ucingna jero karung. Tah bisa bat ucing tiasa anjeunna mah. Da pugu jiga ucing. Buah-buah teh sabongbrongnya kitu mah. Buah-buah ngaji ucing. Syuk rupina. Ngaji ucing. Buah-buah ngaji ucing beurnya. Nya mugi-mugi we. Ah sieun jeung tumal. Teu wios-wios nyai. Ngaji uce. Dah, teh saha nu gogorowokan? Ieu teh ngalamar duit ka ting Cileweung kieu kumaha ieu teh? Biasa di mah hansip pertahanan sipil. Cek abdi ge upami bade ngalamar kedah tenang. Sanes tatang ronghok kieu ieu mah Dapat buat mamatahan abdi apa nu ngalamar teh di. Abdi teh ngalamar. Poho deui. Apaan jauh di jugjug angan diteng teh aang teh datang ka dieu teh maksud aang teh ngalamar abdi na aang teh beut ka kitu meni aang. Perasaan teh lain dek ngalamar. Da puguna meuni teh aya nineung si ti kacan ieu teh. Aya rek ngalamar dikeun kariged kieu. Da ieu teh upami nurutkeun hate mah jumrit hengra balik. Ngan ingat ka ulah kabul ieu teh. Nyari abdi mah kitu aang lah dulang tinane. Ya kumaha nya. Naon ke kumaha kumaha geletuk. Kumaha geuning peribahasa teh kumaha Mun geletuk. kumaha geletuk dulang mah teh mah. Kumaha geletuk batu gejebur di cai. Mangga eta malah kumaha ke kumaha behna. bade digeletukeun mangga batu mah da. Itu jalmena beunghar sara. Ari disebat beunghar da puguh jalmi teh kaya. Nuhun. Mahar ya teh. Mun kuah. Kumaha? Sanes beunghar teh kaya. Disebat beunghar da puguh jalma teh kaya teh teh. Mata kabir ada curiga teh. Teh bingung. Da eta we upami ameng ka Jakarta, tuh dia orang kaya, kaya monyet, kaya ini. Jadi aku bingung. Sanes abi masuk igis abdi mah hayang teh nu satahap. Ari bilih beunghar mah aya paripos bonteng ngalawan kadu, pacikrak ngalawan merak. Mohon. Uning ngabonteng sok bonteng aya sok belut ting kadu. Cumun, eta ge upami teu dipisah ku gedang mah da. Aya nu cilakan, upami teu dipisah ku gedang mah. Uyuh ada da walu mah ngadon lalajo. Aduh. Tapi tomat nyapi. Satu sok cari atuh kayak Sok. Ini dilewat atuh samakna. Mangga sok. Syukur atuh meureunna mah tinggal kieu tah anu tadi dicaritakeun basa Kang Ibing rek kieu teh diperdi ku kuring kumaha Ari tadi teh rek nanyakeun naon atuh? Eta Kang Ibing datang teh buru-buru teh rek nanyakeun naon? Nya pan tadi teh tos ngadatangan nu dituju teh geuning wakabul teh nyarita cing pangecekeun awewe. Lain naon tadi teh jadi ka babawa ieu pangecekeun. Nya Tah eukeur pijodoheun pan kitu. Nya kitu terus Terus we eta mah. Mangi aya daekeun ari ngomongna mah
ragu-ragu kan jigana berat karena daekeun nya syukur geus nyarita eta ge nya kalarasan cenah Kang Ibing abi tos lami teu neungeulan jelema nya syukur we atuh ari daekeun mah lain ari Kang Ibing semoga keur pekahna nanyana we teh naon lain nanya teh bangker kawin dek dikawin lain apaan cek itu teh sok wae cenah mangga abdi mah da teu duit jelema teh henteu terus teu asal nanyaan maka dia ulah barang bawa tentang maka jeung mawa cau mawa hayam eta mah cenah geus bosen jadi geus nekat we lah pokona Kang Ibing teh rek ngarumah tangga kumaha ieu teh keun nanyaan teh nu mana teh ieu teh apaan saya teh enak teh ka dieu teh rek nanyakeun soal itu awewe itu teh hayang gaduh salaki cik nah di dinya aya kareteg ke jadi pabaliut yeuh geus dimimiti anak teh pugu apaan saya teh dititah pangneangankeun pijodoh kusaha teh wah kabul teh ayeuna aya tah ngan tinggal sagala-gala ge ceuk manehna sorangan ulah meuli karung di jero ucing tibalik ana mah dibalik ucing kelaparan mah karungnya dihakan karung di jero ucing bisa baru kana daging ucingna bodoh tinggal agar hukum tanya karungna saeutik karung garing sabaru kere tah jadi kitu tah ayeuna mah kari nanyaan kari amprok heula satuju atawa henteu tah ari cek saya mah geus satuju lah rek neangan kumaha deui da urang teh kudu jujur mah payudeh kanu sajen mah Assalamualaikum. Ayo kagok gering. Waktu ukur bingung nyaritakeun diri sorangan gitu. Imah-imah jeung Kang Kepot geus rupa-rupa we sasih. Saha? Mak, Geuning anak emak. Aya naon geuning? teu aku lali deui. Teu aku lali deui kana sora abdi. Ente bungsu, ente bageus. Lain bungsu cikal bungsu da boga deui. Kejeng nyebut bungsu sagala. Nya. Ai mah kunaon? Sok saja ngabung-ngabung diri lamun didengekeun rumpaka mama jiga nu ngan ngagugulung ka peulih jeung ka sedih we saumur-umur kunaon dina langsa. Hirup mate nang beda jeung batur. Bedana. Bedana batur mah geureus mama meuni goreng kieu. Palebah dieu mah urang kudu tumarima kana kadar anugerah ti Nu Maha Kawasa sanajan mah goreng patut tapi mah teh hiji kabagjaan
mate benang disebutkan bakal menang beja anu bahagia po ieu. Anu bener nih. Sabab mate benang disebutkan bakal kagunturan madu kargaragan menyan bodas. Aya naon kitu? Mah hayang menyan. Menyan. Heeh. Menyan jang naon? Nah, Menyan kabagjaan. oh, jadi menyan teh mawa kabagjaan ka urang gitu. Kieu mah apal meureun abdi rarandaan. Abdi teh geus 18 kali kawin. Nya. Tah abdi teh mah abdi teh menang milik menang beja anu baris ditepikeun ka emas sabab mah teh burung palung bodoge-loge indung abdi. Nya burung. Indung nu ngakandung 8 bulan melendung ripuna kalangkung-langkung tapi indung teu pundung da geus takdir tinu agung. Ya puguh beuteung mah melendung. Ada puguh melendung. Cecekan teu melendung sakieu komo mun melendung mamanya jiga balon gas meureunnan. Coba. Nya. Mak, Ya, kieu mah abdi teh kadatangan semah. usaha. Lain kusaha saha meureunnan teu make ku atuh. Nya saha? Tak. Gat semahna. Tah semah teh nu erek mere kabagjaan ka abdi. Oh, gitu. Tah abdi teh rek bebeja ka bapa, ari Ya bapa ka atuh, ai boga jodoh mah kudu terang-terangan kan jadi koplok ekolot ka bapak maneh. nya eta mah kan segala rupa ge abdi teh meureun kawin teh moal bisa ju kawin kitu wae da masih kene bapa ju menang kene meureun kudu diwalian. Bisa tuh puguh atuh, tuh bapak maneh tuh keur ngagecuk wae. Pira ku abdi kawin kudu diwalian ku munding onaman. Nyakeun wae da maneh mah pantes atuh diwalian ku munding. Nah make pantes. Da teu beda jeung munding di mana. Bener. Ayo. Di mana ya bapak nama? Aya. Pak. Bapak. Euy, teu nyaho dek oge samemeh ilaing datang teh nyai dewek teh heueuh geus aya beja ti sobat. Geus nepi ka bapak? Sobat bapak teh ngaranna si Ibing, Nya. Kabul, urang Malangbong. Kabul. Itu sobat bapak kabul teh. Heeh. Astagfirullahaladzim. Eta pisan bapak. Kedengekeun gara nyai. Nya. Ari nu datang ka imah mah teh da sebut ngaran sada jamanna teh pabaliut ngomongna teh teu ka kaler teu ka kidul teu ka luhur teu ka handap mata klieur ka Bandunganana. Asa? Heuh, Ibing kita nu sok ngomong kitu mah. Ibing anu juga badak nyum. Ai kabukina teh tanuk domba. Eta teh. Oh, da ngomongna mah kita make jeung kabul-kabul kitu cenah. Wa kabul abdi mah da can apal wa kabul teh nu Pokona mah mana. deka Kabul, deka Ibing, doa wae deka sabab eta teh dulur urang. Anu penting Jeung tibatan urang kawin ka batur mending ka dulur urang. Dipaehan oge ai ku dulur mah. Sia teh. tapi bapak ari cek paribasa geuning ari kawin jeung dulu mah dina ponokna sok panjang pi pasehaeun. Ai kitu? Ai dina panjang onang-onaman bakal ngaraketin duluran tapi ieu dina ponokna. Kumaha ya Ai soal kira-kira? ponok mah keun bae jodoh pati bagja silaka lain aturan urang. Heeh. Lain urang anu boga. Jadi pokoknya mah singkatna bapak doa weh. Doa ka saha-saha ge. Bakal mere restu abdi bakal dikawin. Heueuh. Syukur bapak. Tak kitu nyai. Kumaha ijem teh da aing ngonang seni pan urang teh maranaha. Kumaha lamun maneh we ngengklak sorangan di buruan. Itu naon urang edek kaul, dek nyinden. Di antarana nyinden kumaha? Oh nya nyinden mah lagu naon we dangdutan aya. Sing sok pisan teu? Oh nya bisa. Ci kampek. Cing cing cing. Aduh pusing, teu boga beas. Aduh bingung, teu boga duit. Oh dangdut itu nya. Dangdut. Sing sok balik kenangan euy. Tukang gedangna bisa we nya. Sing sok. Aduh bingung. Tinggal atuh balik deui ya. Oke lah. Teu dincak teh kana tatapakan lu. Cing kumaha. Aduh bingung, teu boga duit. Aduh bingung, pikiran beas. Mabuk hidung. Mabok lagi. Merenang. Ya mabuk hitut segala. Da bapak maneh hitut wae. Oh, palingan mabok. Tak itu apa mending si Mas napa kaulan itu neundeun ka dedeh nu nakanya akan jadi anak wajahna. Ya kitu aya mah kuning. Saha? Rentang-rentang euy. Itu. Tah eta lain anu mana tah di antara anu dua. Anu make jaket hejo anu datang ka abdi mah tuh. Anu Anu di harudum sarung eta. anu lega tarangna. Heeh. Oh, Ai cenah mah Ibing. cek batur mah cenah Ibing, anu teh. lega tarang masuk motekar. Da profesor teh teh. Ngan perdomaan. Oh, eta teh profesor. Tuh kuning. Siap li ya.
Alhamdulillah. Wa kabul nuhun ulujeng sumping oge jang ibing nuhun ah. Mangga atuh calik. Nah si manu mangakeun. Alami heulaan geuningan. Tah jeung abdi ge kieu tadi teh Pak, mata lieur ka abdi ge. Entong make jeung lieur-lieur mana teh kudu bisa adaptasi jeung lamun boga salaki kanu kitu. Oh, jadi lamun salaki maneh keur lieur teh heug maneh nginum. Atuh namahan lieur meureunna. Meduanana jadi eta teh sareuneuh saiga kitu teh ngaranna. Taina mah ulah kapalang Kang Ibing. Jadi panglayar geus sakalian pangankeun rumah sak kuring mah eran. Atuh rek sakalian dikawin Kang Ibing. Baik. Ridho. Kumaha ieu teh maksud jeung tujuan teh wa kabul sareng jang ibing teh? Sok teh Kang Ibing wakeun ka pun Bapak anu caritaan tadi teh ya. Sok buru caritakeun. Sok jang. Sok engal. Abdi hayang gara nguping. Atuh lendehem wae atuh, pok-pok atuh. Janten biasa. Langkung ti payun. Nuhun. Kirang ti tukang. Ampun ieu buka. Bawa-bawa nyerep ieu ilmu aing. Ieu teh nu mawe sumping ka dieu. Duh, aduh. Nyucuk galur saur nu kapungkur. Mapai tapak buta. Tapak nu baheula. Anu ayeuna ge teu tapakan. Cicing atuh. Maksud teh kieu Sumuhun cing. Bapak Cepot kali Nyai Imas. Ami se. Ami ijem. Mama. Mami tante. Mohon atuh salajengna ieu tuang putra anu kalintang rarawisanana. Tuh dari tadi dek kieu we
cebarang teh ka mana wae. Kapungkur ieu teh Bapak Cepot, simkuring teh kantos nalek ka tuang putra. Sumuhun. Ari singkat nama ieu simkuring teh gaduh. Simkuring teh bade ngadugikeun kereteg hate masyarakat di daerah simkuring. Maksud nanyaan teh nanyaan. Oh, mohon. Bade ngadugikeun kereteg hatena ieu rerencangan simkuring. Supaya Anu maksana mah supaya tok tadi teh. supaya anu tadi teh. Tepikeun maksudna. Tah, janten maksudna mah gaya sanes bade mileuleungkeun Ka kasaha wae. Cuma itu bingung gerak pek. Janten kieu simkuring. Ya punten udah diganggu simkuring ngamuk ya sakedap deui. Saya nama Pak. Tarik ke sini aku si Ma we ditalekna. Cing ditanya we ku ijem mah ieu mah. Ma tarik kali itu. Maklum meureun aya ditanya ku pimitohaeun mah. Sok rada geumpeur, Sok rada geumpeur. Nya kuring atuh nu nanya. Sok. Hapunten gitu, kieu ka jang baling-bing kitu nya. aduh. Tah, ieu Ibing, ijem ibing. Nyaho ibing. ibing, abi teh ibu kejem. Oh, ibu bangis. Kayak nyebutkeun ibu kajam. Ai ibing teh ngiga. Igana. Nyana jadi igalna teh iga jaipongan. Jaipong pletuk. Tah kitu. Tah eta mah tanya nu bener. Sok talek ku Ma. Apunten wae jang ibing ieu teh mate bade naros ka sarira panjenengan kitu. Dongkapna ka payunan mate naon adu dimaksud. Naon keperyogian ujang pak prek bakca belaka hareupeun emak ulah didingding kelih sindang siroha. Teh dina waktu ieu naonna disabar bejakeun wae bejakeun atuh bejakeun. Apa lu mampang? Nah itu jadi kieu itu kumaha ieu? Atuh, Bapak teh sing berwibawa atuh Pak engke. Yeuh, engke abdina geura moal dibenerkeun kumaha jadi salaki. Bapak sing berwibawa di hareupeun calon minantu. Kuringna sok balik kasimaan sok bapana we kadinya. Sok atuh ayeuna mah ibing anu nyarita. Nah, kitu sok atuh. Eta mah rek pidato ngeunaan mikeun piala anu mah mangsarahkeun naon eta mah. Nya saha nu menang juara kitu. Oh, ieu teh do makap. Sok jelaskeun atuh sok ku Ang Ibing, sok ku Ang Ibing. Mangga janten rupina mah Dibujeng supados teu kagok tah eta. bade nganggo basa Melayu wae. Mangga sae. Tah kitu anu langsung eta pisan. Supaya lewe eces lah kayak lah. Pertama-tama sanes Bapak mengucapkan kebanyakannya terima kasih atas diberikannya waktu untuk cumarita di sini. Iya. Di dalam ini kesempatan Bapak saku kokolot dari kampung sini mengharapkan semogalah pemuda daerah sini ada kemajuannya baik dalam bidang olahraga maupun polinya. Ijem ti sastrawan ieu kade. Iya teh. Ngalamar na jadi kana poli gitu. Nanyaan. Kang Ibing ini bagaimana sih Kang Ibing teh mau ingin agar atau gimana ini jelaskan dong pada saya. Nah, justru itulah kemaksudannya. Jadi ingin maksudnya agar supaya ini Maksud nama panginten urang canak kue ringkesna Ringkes? sim kuring teh bade ngalamar Ngalamar. ieu pun kabul mika hoyong ka putrana Bapak Cepot. Tah eta Disangakeun hatur nuhun eta nu dituruti. upami teu Upami teu mangga urang riributan dinten ka saya. Sim kuring toh pati jiwa rabut. Jawa aduh, kita rek ngalamar. Piraku yang ngalamar jadi karena sampah. Alah bararingung ceuing aing. Kumaha tuh ijem ayeuna mah maneh we atuh. Ngan sim kuring teh teu barang canak. Malah mah bade nyanak di dieu. Da kitu ada sim kuring. Sing mah masuk mah hareup geura mah jelaskeun mah. Bade ieu teh anu sabenerna teh bade naon maksud Bade teh? ngagarong eta napi bade sok ku ijem. Bade nyopet. Ibing lah enak mah tong kawin urang ieu lah tuker ieu lah. Tah malah Cincin. ari kanggo nikah mau panginten kewe ka payun terus aya rezeki. Mohon. Oh, jadi moal tangtos ayeuna. Moal. Kumaha tuh sim kuring parantos mencit muning. Ieu mah bade nyangsang we heula ti payun da tamang mah tos ngabantuan. Yang naon sih? Sumon ieu tuang putra supados ulah dipasikeun ka batur. Tah eta. Oh nya. Eta. Cirina naon tah kami? Upami parantos dicangcang ulah dibikeun ka batur kedah ka saha atuh masikeunna. Nya ieu ka pun kabul teh. Oh. Malah upami saur basa barat mah gaya hoyong tuker cincin. Tah eta. Oh nya. Pas urang kota teh ya Oh, bakana. apa anu teh ditu tah pan pamere cincin, ti urang mere tulung kerer. Ye.
Sarua ya lamun itu cincin ti urang cincin dituker cincin teh aya ngaranna. Tuh kitu cenah. Jadi dituker hili. Oh. Mun itu ngarti kos mutar ka kota wae. Pelni Cooper. Buka bapak teh. Jadi itu cincin ti urang Bangkong. Oh, Itu saya. geuning teu burung nemrak. Sok we terus tungtungna aduh ieu mah aya Sok bahan. nah, beki lah mah beki riweuh sok lah. Aya bahan diopna mah ieu mah. Terus Tah rupina mah kitu. lain deh ku bahasa Indonesia. Jadi kemohonannya adalah kita ini Permohonan dengan kemaksudannya itu sudah jelas bahwa mau menukarkan cincinnya dengan aliknya. Aduh. Dari putra bapak ini cincinnya mari bertukar-tukaran gitu. Malah untuk mempererat persaudaraan jangan kepalang tanggung. Iya, apa tuh? Tidak hanya putra bapak dengan Pak Kabusa yang tukar cincin. Ya, jadi Mari satu kampung kita yang punya cincin masing-masing kita tukar. Jadi sararea cenah. Sama masyarakat urang. Jadi masyarakat orang sarana teh kudu tuker cincin Dengan masyarakat daerah saya. Daerahna cenah. Jadi betapa ramainya tukar cincin ini. iya. apabila Upami dilaksanakan. Ya, upami Ayo teh. mah sapertos basar ya. Besar Ali we. Tukar menukar cincin we Ya, gitu lah. Sip, janten eta cincinna di jika tulaan heula ka nyanyai eta suang nah ada kana suang atuh. apa nek ditukerkeun jeung cincin. Hah? Cincinna rada ge meureun beratna. Heeh, teh ditu mah cincin di mana mah suang. Soalnya teh eta aing tetangga ngarentogana itu urang mana teh atuh Nya dinya. eta tetangga jeung beak jeung naon. Kita Biasa mah gitu. kayak gampang nukerkeun beas mah aya baju urut ya. Eta teh tukang sayur. geus rupa-rupa pisan di urang mah nya nih. Kamonesan tapi teh hiji-hiji keajaiban teh aneh. Heeh, gitu. Sagan rupa pasualan yang orang udah direncana hirup. Ulah direncana urang manfaatin atuh aya mah. Urang manfaatkeun. Mangga atuh kitu we eta mah. Nah, kitu we atuh sae wilujeng atuh. Urang tunangan we malah nya. Nuhun saya dupi cincina iraha. Nya. Ah, iraha we eta mah sagadukna.